Rasuli wa salim wa barik. Amin. Suaranya dong. Halo Rasuli wa salim wa barik. Amin. Yang santrinya? Di pesantren mana? Tahu anaknya saya terima sepuduk ibu amiknya dia sakit terhadap bulu belah mohon mata kain maser ustaz bu bunga ustaz bu sepuduk Allahumma salli wa sallim wa barik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nupali dia araya. Iya. Nunyanghunya raya. Iya. Cicing tong di Roma. Anusila aya. Iya. Nu emong. Iya. Nu timuga duit. Iya. Ibu siap ngaos? Iya. Sok sekat deui mau salamna abdi. Jawab sing tari. Siap. Iya. Akan tribel angkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi orang neglas harinya semangat luar biasa terus biasa di neglas hari pami pangawasan ya ibu jamaah nah. Seperti kia seueur terus biasa tos biasa di neglasari pami ustadah nuju ceramah tara dibere cai tos biasa tung gede aya mudah-mudahan nu nyengak cai sing salamet. Daun awi, daun gedang ngalana diparetikan. Manawi keraharudang cobi ngajawab salam. Sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya ngajawab salam teka paksa hente. Ridho, sadar, atau serbakin awet teh. Nah, oh, iya. Oh, cai nenek tri. Ya kapan nih hari bahasa lemesna susu teh? Jadi ya teh cai. Lanjut. Siap, logikan ke jam 1? Siap! Ke jam 3? Siap! Ke subuh? Siap! Mudah-mudahan Allah ngehampura karena bohongnya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mual parunda iya kan? Sana setan ningali tukang salon temen dengar hewai. Gembur ya. Doakan tukang salona singgah surga. Amin. Ulah kagok jeng salona ke surga. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin. Wa qamarin nabiyyin. Wa sidratil muntahal arifin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Kurang tarik sing kompak tong koret. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala.
ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil. Kunaon ngeresek angkat tribuna desa deh. Laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsalladzi barokna hawlaku linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Si cuma menipu rede alim. Innahu huwa sami'ul basir. Wa qala aydan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum likum la'allakum al-ayya sadaqallahul adhim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil la ilaha illallah. Semangat. Tu panasaran ibu ayeuna maot ngalepaskeun nyawa keur maca kalimah la ilaha illallah. Kompak sadaya la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sama-sama mari kita bacakan kalimah thayyibah iringi dengan tepakan terbangannya. Allahumma shalli wa sallim wa barik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Diperingati kurang kampung Megla.
dina ieu wengi di hadiran ku rupi-rupi jalmi. Jumlahna leuwih ti hiji nu hadirna aya aki-aki jeung nini. Aya para pemuda sareng para pemuda. Nu ngareg-regan kana ati nu sok masihan ilmu agami, nyaeta para ulama sareng para kiai. Oge aya santriawan sareng santriawat. Ngan hanya kalieu panitia kana meja teu mere cai kop. Tapi mugi-mugi saria jalmi nu angkat di bumi tujuan sami pada tolabul il. Simpayus mungguh gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati. Mugi-mugi di akhirat jaradi ahli sawargi. Kirang kompak amina. Tadi lain ayona. Ikhlas ibu angkat di bumi kadia ngaos. Rido. Dipaksa ku panitia. Diburuhan ku lurah. Dijajanan ku RT. Diburuhan ku RW. Tapi ibu rido. Tidak merasa dirugikan. Urang ayeuna semangat bade pangaji. Ami kenging pangaji ti Gusti nu Maha Suci. Mapai jalan. Kalau Allah kuat cucu sanes we cuma jiga nu keur garalau ieu teh jiga nama enjing bade tepang sareng Kang Aangnya mohon sanes Aang Haji Aang Suran andi abdi mah tiap poe rebo teh sok ngarang rinda ka imah Bituti ka imah Cenoneng di hareup di mana teh kitu dia saya berjanji. Berarti teh korban unggul. Korban Bang Emok. Bu. Mas tas rajaman meureunan Emok. Ari hirup hayang barokah ari Bang Emok teh dieureunan mah tu cedede teh transaksi riba wihar. Hirup moal barokah. Sok hayang barokah mah istiqomah ibadah jadi wanita solih. Ulah jadi awewe run. Panona alus. Bener kadang-kadang mah langsung nyamuk di tempat di harap di gigir betul kehola kau kali tepakan ngan anjakan kelakuan aku naon nu bangor loba nu galih siga nama asa aing rupa bisa payu kasasaha tungtungna jadi lapa jadi kabawa edan nu seta kulit kelir koneng cakang jauh eh huntuna bodas tipung tarigo abewir berem-berem areling keur ngaji eta. Allahumma salli ala Muhammad wa barik. Bu. Transkeun. Siap? Siap. Yeuh, geus salah teula? Siap. Bingungnya mana heuleuy teh nenek apa ieu? Kumaha abdi mah bade ngaleuleut sprit. Kasihan sprit disaka lauk paus. Abdi di pantai, abdi mah dia caket ka pantai dan kupen dan sarang di Malangbong tuh di rompok kalau teh tiru kilo ke batu hiu mata ku haji mana yang jeng nyerokin lagi kapi uak jeng putri duyung kapi lancet tunuh ya teh nabu abdi teh hari tunuh wadah sinis pusuk perit udah ya entri teh kopi di manakah kini jangan kau
barusan? Ay, kaya! Muna, niyaan langsung kontan, kanwa kopi ayah. Doakan tah kemasian komite mudah-mudahan sini tapi manis lama lengkap sudah ngantuk tiada karena sudah ada satu gelas luwak white kopi hanya dia leres tuur hari tuur masanes ku kopi namanya biasanya ku krating deng. Bantuan
Lengkah karena ngaji mah insya Allah jadi ibad. Ya. Lempangna jadi ibad. Ya. Diuk nage jadi ibad. Ya. Nundutan jadi ibad. Cek saha? Cek saha? Engkah ada nitip ari keur ngaji teh ibu ulah sok ningalikeun ka bing. Ulah sok ningalikeun ka sed. Keur ngaji mah kudu loba sedekah, lain sih. Lain salah wae kaliru ijem. Jiga naon emang efek lapar ieu teh. Sanes ibu ari di kampung Neglasari supaya pangosan rutinan. Salawatan. Aya. Marhabaan. Aya. Yasinan. Aya. Tahlilan. Aya. Mun aya nu maraot sok tarahlil. Atuh mun nu maraot. Piraku nu maraot tarahlil. Anu hirup arunud. Ngan punten nu kayeuh mah abdi pangeten prasangka abdi ngumpul ningali si aki-aki tugeuninganan anu caralek di ditu tu. Ngerong tina jerong pager percis digadi penyara ngadenganan eta aki kunaon abah tampilan teh meni beda waktu pangosan rutinan serang ayeuna yakin biasana tu abah geunan ari angkat kana rutinan mah tara ginding siga ayeuna biasana gesok make sarung atuh kari-kari ayeuna kana rajaban sigana bade ningali ngubali gogelis di Pangandaran. Eta si abah muni make calana panjang bari badag teuing di talian kurapia. Mararodis nini-nini jaman kiwari. Gararaul ibu-ibuna. Biasana kana rutinan angkat pangawasan sok mangos sarung jeung samping. Kari-kari aya nama panginten bade aya tepakat ieu hadrojen di nyering. Eta geuningan tapu kali sanage anu godegan muni ginding. Yang nini meniningkah make calana led. Tengingetkeun eta bitis geus giga suling. Tinggal tulang kurang daging akhirna si nini dikoet ku anak kucing. Dikoet ku anak kucing. Sok atuh sing. Lelak geureuh. Nini. Ngulang wae keur ieu tukang nepakeun. Dikoet ku anak Akang nu anak tilu mun seuri koneng
kuning teranyikat untuk Assalamualaikum. Tos ah kece urang ningali judul. Ya teh aneh abdi mah dina pamungkas di kanang hayam. Di pageran ku awi. Para banjukut. Saya di kanang mek. Peringatan Isra Mi'raj, ya mah Isra Mi'raj bagus. Dan menyambut bulan suci Ramadan, Majlis Taklim Masjid Al-Maimun, Kampung Sirna, oh Sirna Sari, Sari Senegra Sari, Kampung Sirna Sari, RT 2, RW 5, Desa Mekar, Kasih, Kecamatan, Melambong. Nah, geringanan iya ayah foto ngareneng jeng saya itu tuh. Senangnya ya, anak dia mah terkenal dah ya. Oh iya, kori panginten itunya Ustadz Nana Maulana di Majalengka dimeriahkan oleh grup terbangan Al-Wasail pimpinan Ustadz M. Nana mana teteh? Muhammad Akmalul Fadil. Iya pangintennya. Akmalul Fadil, sempurna lah apa teh sempurna sempurna atau tak kumis ayah bodoh kalian pun cacak anu dohir meni balak pun bu ibu cenat umusan 17 tahun gak gigir pun sih. Asal tinggali ya tuh ibu kasir. Nah iya iya nolok makna ini para rewat dia. Ini barengkel ibu. Lu ngambil aa timalian mana iya teh? Hah? Ya, masih kena makan sih. Cika tak buka gerai rambut tak kopi ya. Anang belum. Ngomongan resep iya makan rewat. Buka kabender gelap itu. Alhamdulillah, regreg pingah. Alhamdulillah ibu, tepang sarang urang Sirna Sari nungundang abdi teh panitia ngalangkungan kersana ibu Hajah Mariah tipalihan Cipeuteuy ya, bu Haji teh. Mohon alhamdulillah, wah abdi teh tos tuang tadi tadi bu Haji. Acan di mana teh cami tawaran? Karena kedatangan geus langsung naik. Mohon bu, ibu. Mengingat akan peringatan Isra Mi'raj, hari Isra teh naon ibu? Sepatu Isra teh naon? Nah, perjalanan ibu mah cenah leumpang nyakeun bae sarua keneh lah. Berarti lamun leumpang ibu ge ti imah ka dieu teh leumpang eta teh Isra. Hari Mi'raj naon? Ah, salaki eucah sok naek. Mi'raj. Oke ge. Ucet ya kan malam Jumat ini teh datang ke bumi teh papa Mi'raj mencleng cingleng gak makan nih cingleng mah main sama semangat teh ngawas pula dadu epotensi ke dadu jodoh jodoh sudah disiapkan oleh Allah tenang saja sok ayana mah semangat ngawas semangat sholawat jodoh tidak akan ayana datang dengan tepat, yakin akan datang tepat dan tidak mungkin salah alamat. Ulang halakeun bobogohan, aya bobogohan 5 tahun dikawin ku batur ka jadi hata. Supaya begitu. Lalbay ge ya. Malaranja, awas para pamuda ngebonceng awewe berleuh muhri. Nangkon. Keleji. Ujal nongtot. Bujur bijil. Lohon lamun mulus, hapur tamat kecung-curungan. Duh, cuman sok cuman naik ayang, ini ayang dulu. Muntang cuman cinta lik. Gijelik gak mau ngesan akit, enggak. Dulu, ini baru-baru isu kan makas nikah sama wali itu, iya, nek. Sok kece dibawa ke pampu salaki di wajeng, jika mau karung pare. Kalian hati-hati emangnya lo wakil, mah jadi gijelik tenang hilang-hilang. Ikir bapak-bapak na muntang ayang, ayah nama kurang muntang ya kalah dicarekan. Kau muntang kena cangkeng, saya tak ungap. Kena naon atuh kena behel, weh atuh kan. Kejelek, gerumut, rag-rag, lain ditulungan di polototan. Saya laki nanti cepain tadi siatong milu.
Allah salli wa sallim wa barik. Isra itu diperjalankan dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Abi mah tita tadi ningali jamaah teh bapak-bapakna di mana aja. Karena ini kebanyakan hampir 90% kaum hawa. Tuh matak panitia punten pada hari ini, pada malam ini bangga acara semarak, suasana meriah bukan karena ada bapak-bapak tapi karena ada awewe. Hidup ibu. Hidup. Awas jangan sekali-sekali bapak menyepelekan wanita. Aca nikahnya so, awewe nu kumaha bakal naikkeun nu geulis leuwih digeuliskeun dan akan ingin sama AA. Tapi lamun AA setia mengerti akan perasaan istri, karena istri itu sekali hatinya terluka sok hese obatna. Betul. Boro-boro nu kitu teh diputuskeun ku bobot ceurik aja ge geus nikah geus kolotian di kolotot ku salaki mah mewe. Nyari hate atuh da keur mah cape urang teh di imah teh sangu teu asa ditamplokkeun ku salaki jeung jikongna. Sayur asin teh geus sering-sering ku lehona. Wajar kan kalau meneteskan air mata seorang istri karena istri mah bekasna teh ku ceurik muhun bu. Berikan ramisa yang harapan hau tajam-tajam kata-katamu, seram-seram perbuatanmu, tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan. Cintong riwo makana punten-punten para panitia bangga kita pada malam ini meriahnya suasana acara peringatan Isra Mi'raj. Karena ada kaum perempuan. Mau diharap ya lelaki awewe. Mau di tengah. Mau di tukang. Mau baik dia. Mau baik itu. Apakah di sini tidak ada laki-laki? Ada. So. Ayo orang bandingkan sorak nak bu. Repeh. Bapak. Bisa dilongong kan itu mah bapak huy gak selatu kia mah bapak kum gitu wajah sok menghitung ayahan sorak kanu bayi itu ayah tuh jentul nama tapi ting hari rutin para ya nanti nyora entah disebut rutin nyora disebut ceng-celengan tau ya sekali doi bu neng pak rajin, rajin pak. Ya Allah mengingat akan kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita peringati, yang kita harus teladani akhlak mulia anak kanjeng Nabi. Bangga kaum hawa kompak pada malam ini, bangga kaum perempuan hadir pada malam ini, karena Nabi Muhammad sebelum wafat meninggalkan dunia nu dititipkan ku kanjeng Nabi di antara nah Annisa, Annisa nitip awewe cici pak Nabi Muhammad mah teu nitipkeun lalaki. Bu bu ce kenapa Nabi Muhammad selalu mengingat, mengenang dan memanja, memuji, memanjakan, membahagiakan istrinya karena ingat Allah pun memuliakan awe. Sebab wanita diciptakan oleh Allah dari tulang rusuk. Bu. Bu. Capek ente jadi awewe? Capek. Kosok salaki ibu di bumi ngepel. Sindarik mumpung aya para tersangka ngasuh. Kosok salaki leuca di imah ngistrika. Masak. Usuan budak. Kalau tidak jadi sih aja maju suka mana aja. Bu. Oh sok salaki oce ayo nage gero. Kang. Punten kang.
Akankah peringatan Isra Mi'raj Nabi ternyata akan sampai saat ini belum bisa, belum mampu nuturkeun meneladani akhlak mulia Kanjeng Nabi. Tung jauh-jauh bisi hese urang ngutang ibadah Kanjeng Nabi atau aja dina rumah tangga ge ya Allah, urang teh menikan acar tiasa jiga rumah tangga Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad bapak tarawan teh diurang ka bojona, makana baca dina kitab ukunul ijen akang-akang, nu kudu gegerok, nu kudu masak, nu kudu ngepel itu bukan istri tapi kuduna eta teh suami. Istri mah cicing. Setuju? Geus amalkeun isuk tong malarasan. Tong nyararang mun eta teh kewajiban salat. Yes. Sintari? Yes. Sangat lemah, sangat ayeuna ibu, akang istri mah mata kunaon atuh diciptakan tina tulang rusuk geuning teh tina tulang kepala. Nanti kita jawab kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kepala, karena wanita tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga. Yes, yes. Cintari? Yes. Yang diacungkan berupna? Yes. Mutu diacungkan berarti bau kayak men ya. Kunaon awewe kolot diciptakan tidak tulang punda, sebab wanita tidak pantas untuk menjadi tulang punggung keluarga. Kunaon teu diciptakeun tina tulang suku, sebab wanita tidak pantas untuk diinjak-injak. Yes. Kunaon diciptakeun tina tulang rusuk, nu dekat dengan hati, itu tanda wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Yes. Mana sebel kasih ojo. Atuh geuleuh yes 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 yes. Kalau mun dekat bae jeung salaki namanya tanya kayak salaki nanti. Nyirin hati atuh situ. Untan ibu usap dada, ragap hati ibu kunaon akhirnya bisa make, padahal ibu teh teu ngasilkeun duit. Di mana beli baju? Tuh salaki nu usaha, tuh salaki nu boga duitna, tuh salaki nu ngesangna, tuh salaki nu capena. Tolong hormati dan hargailah suami. Di belakang layar korban. Yes. Bu, ibu, jagalah suami. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridonya suami, ridonya Ilahi. Awas ibu, ima salaki gerti brak sare dibukaan HP na. Datu salaki gete bodoh, hapus pesan sebelum pulang. Jagalah suami, jangan kau hianati. Marahnya suami, murkanya Ilahi. Bu, ibu, apalagi sekarang malam Juma, so ibadah rongkah cicing kandang mak pakau wajah. Yes yes yes. Bu, mau sholawat malam Jumaah 80 kali mansholah alaiya fikuli laylatil Jumaah sama nina marah 80 kali ibu malam Jumaah ayana maca sholawat di hampura dosa 80 tahunan. Maka amin dan jam macam oge insya Allah. Oh mangga. Mohon kewe. Mau sholawat 80 kali. Encan ibu bari ngaulaan salat. Tepene bujurna. Sapan osok ibu ngusapan bujur salat. Astagfirullah. Boro-boro ibu abdi getara. Damual ayak salaki ibu lamun taya Kangjeng. Di pepen hari ibu cinta ente ke Kangjeng Nabi? Cinta. Singtari, ibu cinta ente ke Kangjeng Nabi? Cinta. Hari ibu cinta ente ke A'eta? Cinta. Allah maafkan. Punten kak, itu ayah ngomong gohun ke akak. Bu, sekali deh ibu cinta ke Nabi Muhammad? Cinta. Ibu cinta ke Pak RT? Gering Pak RT musibah ke RT, padahal ya teh warga teh sok dibere BLT tapi teu marogohkeun ka RT sabab Pak RT sanes Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, mun aya alam dunia lamun teh Kanjeng Nabi bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terlebih dahulu ku Allah diciptakan sebelum dunia ini terlebih diciptakan ku Allah, ternyata
nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama oleh Allah diciptakan luar biasa. Makanya sekali deh ibu cinta ke Nabi Muhammad. Cinta. Sekalipun ibu punya suami nyarekan mual salah ikmun, ibu cinta ke Nabi Muhammad. Pas saya mual. Di amok mual. Buktikan keku ibu bari mah pengen budak cek ibu teh. Ya Habibi, oh Muhammad, ya Habibi, oh kasihku ya Muhammad, oh kasihku ya Muhammad. Kanyahuan ku salah ik di amok. Dicekek. Dibanting. Ajaran kamu ibu bari mah pengen budak. Oh Muhyiddin. Ya Muhyiddin. Kanyahuan ku salah ik di amok. Pasti, dicekek pasti. Orang cek salah kita dari mana ada rumah tangan dan jempol ini si Muhyiddin. Bo, makanya yakin ibu sampai saat ini ibu masih kena ridok pada gesrek jam 11:30. Akang masih semangat, ibu masih siap. Ngaos rajan tepi ka subuh tadi cek ibu. Karena apa? Dorongan karena ada anugerah adalah cinta orang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Rasa cinta segera. Rasa cinta pasti ada pada kayak orang yang ulah wakak kayak di kodoan kayak cicing pada makhluk yang bernyawa sejak lama tetap suci takkan hilang sampai datang akhir masa renungkan. Aduh, tengah-tengah ngalau nanti bener kita peserta KDI juga nah. Sok ada sekali lagi yuk ulah makan di sini ngetangke atau mau kau kiamat ya ceramah nah. Ibu, renungkanlah ibu cinta ke Nabi Muhammad, cinta yang sungguh aneh tapi nyata. Jawab ibu, pernah pernah untuk sareng Kanjeng Nabi Muhammad? Pernah kenalan? Pernah bertemu? Telinga ibu pernah mendengar suara merdunya Kanjeng Nabi Muhammad? Mata ibu pernah melihat bagaimana postur tubuhnya Kanjeng Nabi Muhammad? Hidung ibu pernah mencium bagaimana harum Nabi Muhammad? Belum pernah, tapi kenapa kita semakin membara cinta? Kenapa rindu semakin menggebu? Karena ada perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. So, ibu bari mepene salah kita ya Rabbi bil balik maka wafir lana lamun te ayah anjena ibu bapak mual ayah lamun te ayah anjena ya dunia mual ayah ya Rabbi bil Mustafa balik maka wafir lana sial karami. Allahumma salli wa sallim wa barik. Yang kedua Nabi Muhammad sebelum wafat meninggal dunia tuh gening Nabi Muhammad ge ngantunkeun alam dunia. Tah ieu oge eceuk nu haladir di dieu sadayana bakal marah. Bu bade maot moal. Bade osok atuh ayeuna. Sok ayeuna mun pun seueur batur. Ayeuna mah ustad aya kumplit, lurah aya, RT aya, engke eceuk di Garutong. Dunia tempat hanya persinggahan. Lamun urang lain di Malangbong, lamun urang lain di Sirnasari, lamun urang lain di Mekarasih, lamun urang matu ibu di Ahe. Urang ayeuna mah keur numa. Kunaon teh sok loba kana jelema nu sombong ka Gusti Allah Subhanahu. Bu, ibu. Aya di dieu nu beunghar sombong? Aya. Jawab-jawab. Aya nu beunghar koret? Aya. Aya nu geus ka Mekah tapi korek wae. Aya. Ieu nu ngajawab teh ngadongdolekan harta batur. Batur mah korek sih eta mah aya-aya teh sih eta korek teh ari eucah dipenta udunan jang raja bantu mere. Aya nu kitu. Aya. Ya ceuk pi abdi ge kamari nu make gelang teh marawat. Nu make kongkorong ge maot, maka sok eucah teh ayeuna porosokeun gelang teh. Sok kumpulkeun ka dieu urang bikeun ka Pak Ustad. Bu.
Kesakara-kara datang gempa, gulang ke kubur, imahna ancur, nubogatna dikubur, dibawa gulang itu, dibawa emas itu. Aku nana tuh aja bawa gulang hari ngaji tuh, yaudah garu api-api ala ratu. So kayak gitu? Pongkorong rada panjang ngosan sama ikut keluar baju milaraan kabatur dibikin hantu. Allah teningali kana benda, nah Allah teningali kana harta, Allah ningali kana hati jeung amal terbuat. Maka tadi di awal iku abdi kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka nyelametkeun maot urang husnul khatimah ku bacaan kalimat thayyibah. Sok urang ka jero kubur, ibu di kubur sorangan poe henteu. Poe. Ibu di apalan geus ngalaman di kubur. Berarti eta ririwa. Wilu jeung wengi ka ririwa-ririwa. Sok engke baralik ala masing-masing. Nuti makam jung ka makam deui. Abdi mah ilmu rek lamur deui eceung. Hoyong eceung engke lamun maot dicaangan di jero kubur. Iya. Hoyong caang? Iya. Nah, bakal nyaangan hiji sedekah jariyah, dua ilmu anu manfaat, tilu doa anak anu sok. Tuh matak bangga anu gaduh putra kersa mondok di pasar. Santri salamina sabar sanajan ngantri mandi. Ngaji ngahirupkeun jiwa-jiwa anu islami. Nalar nerapkeun ilmu ladang diajar. Leukeun teu arel hate jalembar. Tuhu patuh kuat sareng sabar. Ladang sabar, ladang tuhu, ladang patuh. Kang guru aja bisa maca Al-Qur'an Yasin. Al-Qur'an Yasin. Ibu keur ngalepaskeun nyawa di caketan ku putra nu pernah masantren di rium ku tilu anak bari maca Yasin ditalkinan ku kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Lepas nyawa ibu, lepas nyawa bapak, bagja ninggalkeun dunia diantarkeun ku anak anu sok. Hoyong ibu maot kitu. Ku budak diantarkeun bagja akhirat. Sok budakna pasantrenkeun. Ibu aya putra ibu di pasantren. Aya putra ibu nu ayeuna masih di SD. Aya. Patu teang sina balik da geus penting. Di abdi mah geus balik mah. Geus parerum budak. Adalah teu abdi mah benerna ngaji pasien mari weh. Ima efek lapar mah nu efek tuduh aja teh. Tos tanggung, Bu. Ada bisa salam diwapkeun naon teh diwapkeun ku ibu sangu atawa beas? Hah? Sangu ngan eta sangu nu dituang asalna tina? Tina piring, Neng. Pokoknya tina beas. Neng masuk ka ruang dina piring. Teumeunang geulis tuang mana kursi, tuang mana samat, pokoknya tuang na piring. Eta rek nyengceleng bujur na piring. Bu, ibu, resep kalau dimana ngelik ibu tanda rek seri, tong ditahan boyang seri banyak lepas. I asli lah ya cok, hari seri lepas, tetek 45% ketuaan menurun. Hayang awet murah mah tukudu make kecantikan, tukudu ka skin care. Masa itu sih nepe seserian. Duh ajaran, kayak batu rek, bawa batu seri. Ayo naros kecil rek kemana? Nyata disangka nu gelo anyar. Bu, ieu kece nitip ayeuna salat. Kanjeng Nabi nitipkeun satu acara ngantunkeun alam dunia as-shalah, as-shalah nitip sol. Ieu punten teu salat di satu acara. Sok eueuti dia Bu bisa nu teu acara salat isa, ku tepan heula. Malaikat Izrail teh keur ngadodoh ka ibu teh. Sok tuh Pak Ustadz bade maot sami. Dan aku lawak ka da Ustadz mah ceun sok dadu ilmu agama nu nyaangan ka urang ku ilmuna. Doakeun Pak Ustadz mah simparan yang Yusua. Amin. Rek saha nu mapatahan ka urang lamun aya kiai-kiai ulama pewaris Nabi, makana daripada Pak Ustadz gantungkeun ti payun mah uyos Pak RT we. Aya Pak RT? Iya. Pak RT na jalmi sanes. Amin. Betan Pak RT lamun jalmi maksud menampakkan diri ka ciri. Danu ngaji tara ka ciri mah juri. Jadi lamun Pak RT ngajina teu ka ciri berarti RT teh juri. Nyumput neng. Kesopan ka RT nyebut juri. Allahumma sholli wa sallim wa barik.
Sok ibu tongnya asodaku ayah gelar sorban ibu tesok asongken. Ulah kapaksa jentong dipaksa, tapi kudu maksakan karena hadek mah hek bari nyimpen artos teh tawasulkan gusti. Abdi teh ieu gaduh artos ngan 2000, 10.000 dipicen 2000, ulah nyesan 8.000 jadi 28.000 diganti ku Allah cina 2000 teh 20.000. Tunggu ke amin, can merek naga insya Allah. Amal gelah, amal gelah mual mata kurangan, bu insya Allah. Mana kosomarun, min sodako timbalia jedad. Harta lu disodakokin, ma mual nyerangan. Bakal ditambah, ditambah, ditambah ku Allah. Kamu ayina malam Juma anu pinu kubaro sokno solawat mari sodako dugi ka bumi kaulaan salaki malam Juma. Oh, pahalana luar biasa. Seru aja ngebunuh Yahudi 80. Neangan Yahudi dibunuh mah menang 80 mual mangi aja mending paehan we tiap malam Juma salaki. Si malalarti lamun salaki geus babatukan teh. Eta teh hayang mehan Yahudi. Teh naon Pak gedeh moe. Dia kurang mainan Yahudi. Dimana Yahudi nak? Tadi ngejar wacalana mama. Jam 8 geus menang 80, jam 1, jam 2, jam 3. Hayo we mainan Yahudi. Tapi kan ka subuh teh menang 8.000. Ari salat subuh kaburangan. Matak punten Bu nitip Isra Mi'raj hasil Mi'raj Nabi teh sol. Sol. Sok aya ibu hoream kana salat. Panghoreamna salat naon? Subuh jeung salat I. Di tama sholat lo, tama sholat A, tama gaya sholat Ma. Masuk ayah gini nungalingan, eling, eling. Umat, umat areling. Inya, aduh diangker we itu ninggalan anu berjamaah teh eta we pemain lama Cristiano Ronaldo jeung Lionel Messi. Aki-aki nu geus teu kuat cimogo nu cari cing di sarisi. Bu. Iya musola iya. Iya musola masjid iya musola. Masjid lah masjid. Ulah nyebut tajub, kali tajub mah identik jeung tara di jug-jug. Sok ibu iya nu sok ka masjid nu kolot nu ngora. Pamuda ka waki-aki. Iya nu sok ngagugahkeun sahur lamun bulan puasa di dieu nu kolot nu ngora. Aki-aki meti. Dibaca kita geus buka salat kita geus meti kita berjalan tidak bergigi. Ditingali-tingali ku aja teh geuning salaki teh bari sare teh bari calangap bari kerek. Itu salaki apa memedi. Suku jebra. Rupa lain kaset kalah kasap. Untu koneng tonggong hideung. Tuluy ka masjid jam 3 janari teh kolaan mikna teh bari ditiupan. Waalaikumsalam. Jarang ngece bulan puasa. Assalamualaikum para pemuda aki-aki. Anger we eta. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nguningakeun waos kantun tilu. Waos kantun tilu. Palaur, palaur, palaur. Cala mau ngopeng nuke tuh aja di masjid hayang nyari keeng tawa. Sok gerak kurung ngarora. Waktos tabuh tilu, sahur, sahur. Jeung salaki aja teh cokal di pepene geraje ayam barokah hirup mah. Salaki teh sina sholat berjamaah. Ari Isra Mi'raj umat tahun diperingati ari sholat henteu. So para pemuda dong para gagah beredar tuh para rubulah kalau lemur ditato diundang suang lewe. Wah iya, mana minuman keras mabok kayak mau digutakan hulu peda. Modal disolokan dulu. So aku pemuda tuh di situ di musola. Waktu tamu tilu sahur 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 jelas. Dia mengumumkan imsak si aki huntu erep dan ngegel bakso jemil naga alun. Ketrok dari bari lewe yang carikan untu erep. Waalaikum waalaikum kumbalgi wawas pelantau syaib nyingsat nyingsat betul mah imsak ya mah nyingsat ulah sarang ngomong lah aja ya hirup dalam dunia mah sementar orang kaya mati orang miskin mati.
kakiai mah, mesti si Neng mah kakiai mah nyebut mati. Kiai mah wafat, mun tukang museu pae, mun tukang gaplek modal. Bu, bu, apa si aleleng kurang hirup di alam dunia, kuasa lilana. Maut kurang mual ayah nu dibawa, kabeh ge dunia ditinggal. Naon urek dicanak maut kurang eueuh deui iwati amal. Kurang, dan maut tau ge urang lain soleh. Neng sing bener neng, ari amal neng rek dikamanakeun. Geuni maut kalah mamawa nu soleh. Engke soleh maut mamawa nu saha. Tah soleh ge hayang babawaan. Mun dibawa mah amal Ece bisi kan sholat isa engke kaburu datang malaikat. Kumaha ece teh ngerti berasa rek datang malaikat ka ece nyampurkeun. Manro muka, rewas. Tapi odah kamari tepikeun ayeuna langlang lingling ece. Aya ngaran diodah? Iya. Gara-gara ngimpi malaikat nanya, "Manro muka?" Alah, ieu meureun Gusti nu disebut maot. Abdi can sholat isa, diodah rek hudang beurat. Ieu meureun malaikat minihan. Ari pas teh rek beuntah salaki diodah luhureun. Dasar kamawa ngimpi diodah salah kukupingan. Kukupingan diodah manro buka. Manro buka. Kubuh cek salah kina mah rok buka. Mah rok buka. Iling-iling dulur. Kabeh ibadah ulah. Orang penting ulah. Di sini kaburu. Vitamina sol hasil Nabi di Isra Mi'raj kawajib sholat par lima wak mata kahadep poho ulah poho aja karena 17 rokaat Agustus 17 rokaat tohor opat asar maghrib isa subuh kurang eling-eling umat, kurang ngajak sholat lohor bareng kece-kece nunga caprak abdi mah capek sok lah ah tepakan eling eling umat lamun daek sholat berjamaah di masjid maupun hir curungkeun sina ka masjid salat ami barok boro-boro nu hirup kudu ka masjid anu maot oge akhirna sok dibawa ka makam pirangku digolarkeun di masjid bu tak eta nu dibacakeun ku ibu nu eling-eling umat muslim. Ketak nubi yang dibacakan ku neng nuk itu teh hariri ngajak eling ngajak te eling ngajak te eling piraku wayah kio ngajak sholat lohor kapan neng mas sholat lohor bikin lu ajak neng subuh geni lake neng wayah kio ngajak sholat lohor bu sok nengnya mau pengalora tak maut materi nukolot tidungo anak neng ayana ngorake neng penting maut mati payun ngaji nuti poker atau sebaliknya, abdi nu paneuri, MP nu tiheula. Sadayana ge bakal mah, maot yeuh ah keceul, ulah sararombong, ulah karoret. Dunia mah moal dicanak sok ibu teh nu gaduh geulang. Maot teh geus aya kumaha sih eta geulang. Pangihun ku salaki mah dipake kawin deui. Mah teh abdi mah tapi kan ayeuna ge teu gaduh mah saeutik naon lah. Cenah teu bukan duit meureun ayeuna ge meunang 30 gram mati dieu yeuh. Atau dia pasal laki ayo nelfonan macam nek ngawas kemana melambong makan asih mungkin cina mau makan negara duit cina balikan karena gelang mual nek dipake tului nyan pas antren kegel atau dah aku mikir dua kali tinggalin neng cina mati buah jatah juga nurek ngajuru keluar ke sang tiru buat dihanap isu bagian neng bakal gitu neng ngelahir kenteh nyari itu sebanding itu udah mudah lu dijero di keluar genti lu kilo eh masuk tilu on lain jorang kami ngatian tuh saya kang belum pernah nyincer tahu aku sama ruk tinggali pernah melahir kan teh mata kang jeng nabinya angin kak istri teh pengorbanan istri mak beda jeng lalang
taruhan antara hidup dan mati. Neng kantos ngeri dan rahim mamate salapan sasi nyadap karena cipinarep mamate 2 tahun pulang gagabah neng disukan kalaman ku neng boro-boro kerengah lahir kena nuju hamil lagi neng kasiksa awak tekalak guluh ningali nage tiga orai kadut petuangan lain peki mewatan peki maju neng gagal rumuja agak kudukio sareng nangkuman kalah juga podong-podong judul alda terus seimang aribet temantel karena kasur terang yang suku ngangkang kata kalau kumpul kabadung suku naku salakin ada muter juga gangsi apa kata itu calon salah kita jadilah suami setia nah, nyeri atuh darek maju rute so udah teh badang di keluarga teh beda aja masuk asuk muka luar banyak gede nya gorong asuknya nanti ngebunuh kan sorry weh temikir ngecuek weh ngehujun sama teman tuan ngejen mantuan ngehujun dia tekan luar muda koneng ayam sok lagi sukan gerah hamil 8 bulan pecah ketuban ada sih jadi suami setia ngewat pemajikan teh bawa kabinan tong diantepun nyonya cina bu haji atau kabinan mainnya dibawa ke rumah makan datang kabinan cek bidan teh neng cina naik kena ranyam ya mohon gak kena konten maluhur gaya tarik napasnya pasti nak tarik tamang sama Agustusan hujan kun terus nyeri neng pasaran selas maut kue sahin maut lagi pernah lahirkan mak tarik napas gaya hujan kun sekedap gaya takut aku senolol rambut aku sekatingali padahal rambut inung nak kene hal nu teu bisa dipigawe ku lalaki ngan ukur ku awewe hiji men aya laki nu sok men aya men sret 2 hamil aya laki nu pernah hamil tinggal si Akang melenge mah tina tadi geura kieu we sebelum ngeceng ningalikeun abdi bobo ka abdi kan atuh lah tiap bali kur seuri wae wah dieu kamu nya itu teh jalmi susah aja. Kenapa disebut susah teka beli kopeah-kopeah aja? Soal ibu tengah ya masih sama gagahnya lelaki mulai lebih bisa hamil aja. Tilo, lu tuh bisa dipigawe ku laki ngalahir. Opat, lu tuh bisa dipigawe ku laki nyusu. Masuk salah ke jenjuan budak. Budak cerik, bapak lagi minum cerik, seru ayo kan nyusu. Tengah puting, Buri Allah nyocok neng. Sok nyai, sok jangan-jangan neng. Bapak nanti kumetak di sebelah di ngamur mulai ngebawakan di kejauhan wah mulai orang jabri ngebawakan saya ibu tegaeng ngebawakan wah kan ini sampun kan di sebelah di ngamur kok di sebelah aku budak di sebelah aku bapak nah. Tapi kalau susu teh offset neng mulai kaisin ayah nah ya kaisin tidak neng perawan kene bis kedua budak mau dibuni-buni buri Allah nyot tukar di sini teh ketukar musuh ngan beda kurang ayah nama nuhner gimana ke sekolah gimana lah gitu ya gitu oya ku oya kan di bawah nakarak juga ceplok nong nang kuya gua ngerekol keplok dikenyat ngelap nah huntu ini abah itu ngadah masuk urat bu ya naon sih lah dia pake sombong yuk ah abdi mata gendong mas di lainnya naon ah asuk mikir teh gitu bisi abdi kakarek mulai 2 poe gelap beletuk abdi modar salah inu atuh menghimas anyar tuh kawin doi, mas kawin nanti gulang kurang lah coba awal yang dikawin tebalan di dina grup poe A eh rido oce lamun gitu ente saat malah ti ayina menik kena di sodako ami jadi pahal ami jadi danda dunia kapan tempat ibadah di akhirat mah mual aya ibadah deui mual aya salat deui mual aya ngaji deui mual aya puasa deui mual aya sedekah deui di akhirat bukan tempat ibadah tapi tempat nungsurna rahmati Allah nu maha murah eceuk yuk eceuk ayeuna mah urang eling-eling dulur kabeh ibadah ulah bisi urang kaburu mah maut irah maut ngadodoho sok dipopo pedal ngagereket taya tempo sok neng anu petugas gelar sorbana loman soli masali mamarik eling eling dulur kabeh ibadah ulah
upami bade mas yang sodako anu artos simpen dina oke lah aku lawak kan disengatkeun urang sobat mari kelar sorban ya Bu Ibu ya mari nyimpen artos teh Allah abdi nyimpen artos saja sodako hoyong janten kasayan Ibu Rama abdi tos ngantenkeun abdi nyimpen ieu artos sing ngocor pahala amal kasayan abdi ka sepuh abdi tos teu aya. Ibu gaduh hajat, gaduh kahoyong, ya Allah, abdi iya mas yang sodakoh. Dan sabaraha artos madangung sakit gaduhna, tapi abdi ikhlas. Hoyong dikobul hajat abdi ku Allah. Putra abdi hoyong saroleh, sok ibu abdi ikhlas. Jadi gandanan, jadi pahala, wal mubadir sodakohna. Insya Allah, setiap ibu ayana hoyong gaduh, ayana lauk badan, musibna, tupana kudunu alus, kudunu mahal. Ibu hoyong dipasihan ku Allah, rezeki anu luas, anu seueur, anu langgung baru. Kah tongnya aku sodakoh eta teh mancing teu panak ku sodak yu salatullah sepeng ala to la zolela salatullah salamullah ala yasir habibillah ala yasir habibillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu jazakumullah khairan parantos masih sudah kajarianna. Mudah-mudahan palana ku ibu ku bapak sadayana kapanak jaga janten tabungan amal ibadah di payun Allah Subhanahu wa taala. Setengah 12 kirang 5 menit abdi bade teras ngawujung ka Majalengka. Mudah-mudahan ieu pangaosan ageung manfaat sinar barokahna. Apes ngubrat itu ngubrat dieu nu tengah tong kacengkat salagi acara teh acan dipungkas ku doa. Abdi urang manfaat ilmuna, abdi urang berkah dina kehidupan. Yuk naos tamatkeun ku doa. Angkat kana ibu urang sing dihapunten dosa, uih ti di urang sing karenging ilmu anu manfaat. Sanestu hayang dipanjangan waktu tos tenyekapan buah kaliki meserani parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maos Al-Qur'an sareng maos shalawatan. Aminan. Amin. Sing tari. Amin. Buah kaliki meserani parapatan mun panitia ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan. Amin atuh. Amin. Terima kasih atas dukungan semuanya. Hatur nuhun ka pengatur acara, hatur nuhun ka sadayana jamaah, wabil khusus ka para panitia penyelenggara anu parantos ngantir singkuring tepang ngayakeun acara Isra Mi'raj Nabi. Ngajak ku panitia dikumpulkeun ku Allah hakikatna, mudah-mudahan urang dikumpulkeun ku Allah jaga dugikeun ka surga. Apapun pengorbanan panitia sanajan tabungan amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.